Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya tentunya di Wah, acara nyengir sih, anjing, nyengir, wah. Were Were. Dan saya ditemani oleh artis lampu merah Ari sama Kang Naga. Saya mau tanya-tanya nih, gimana Kang Naga pas pertama naiknya? Pertama naik jadi artis lampu merah. Naik naon itu? Naik ya kan. Maksudnya naik naon? Pas pertama booming jadi rame dah, resep lah. Udah disempur sampai resepeun gitu. Wah, henteu tuh kabeh teh. Teu kabeh, teu kabeh. Henteu. Oh. Aya nu resepeun, aya nu henteu. Oh, ngaran lagi jelemanya. Ah, lagi jelema abana. Sudah aneh lah. Terus tanggapannya kumaha, Kang Naga? Apa arek terus berkarya gitu? Terus. Terusnya Oh, ulah iya. nyampe ka mundur. Oh. Bukan apa Tetap semangat lah. Maju teu maju Hah? mundur. Ah, gitu lah. Wah. Aya tuh sia teh. Nya aya nya aya nya baterai ya. Ya tuh. Rek nanya naon deui itu nyatanya. Terus pertama berkarya tuh tahun berapa, Kang Naga? Mulai aktif maksudnya di sosial media gitu. Mulai nyieun video Mulai nyieun video berkonten gitu. Tahun 88 ya? Heeh. 88. Heeh. Ayeuna tahun Tahun 88, ayeuna tahun 2002 2022. 22. Alhamdulillah geus 4 tahun can menang gaji. Alhamdulillah tuh. Nya. Heeh, gitu. Subscribe oge kara karek bara 355. Uyuhan eta ge nang nyolong-nyolong eta ge HP batur keur cicing dicopot HP-na ditempo subscribe sorangan. Tapi saya Hari Sempur mah resepeun ya. Heeh. Can sadesa meureun, mudah-mudahan sakabupaten atau Kabupaten ya, ari target masa Indonesia lah. Oh, sa Indonesia. Indonesia. Eta ge ari nu nonton mah ribuan tapi nu subscribe 250 dia 250 bara ayeuna teh 55. Ngaronton eh atuh nya tibang suge-suge acan nya mereka ampun mereka keduanya nu eta koretnya. Ah, koret. Ampun. Padahal mah tibang subrek subrek. Heeh. Atuh pan mun ari sukses mah aduh urang urang nu geunah mah mah nama henteu gitu. Heeh. Ah, gitu. Bawa. Heeh, benar. Urang geunah mah henteu gitu. Dukung lah, dukung atuh. Nah, dukung sama. Heeh. Kan pertama mah nya dimulai Kang Denny, terus Kang Naga, Kang Kung. Kang Deblo, terus Kang Doyok, eta teh seueuran nya. Sempet aya kumaha gitu, berbeda paham gitu. Ya, aya wae beberapa paham, aya nu actingna anu bener-bener, aya nu biasa-biasa wae. Heeh. Teu naon teh sebutna teh? Tapi otodidaknya henteu Artis artis ngalawan teh. Artis ngalawan anu cak cak cek cek wae aya. Artis Ya tah lawan itu teh. Lawan di totalitas teh. Amu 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 aja gitu. Ya, itu, itu, itu. Pertama konten berbuat judul naon tah? Judulna Judul naon? Naon nya? Oh, deh. Judulna ieu teh ning nu baheula naon sih ngaranna teh? Si si pecak jeung si ieu. Oh, si Buta jeung si Lumpuh. Torek. Torek. Judulna jeung si Torek. Oh. Tapi sempat bebeledagan tuh nyieun video gitu. Bebeledagan kumaha? Gelut leh. Lain, gelut lain. Sempet aya nu loba gitu like-na gitu, terus komentarna gitu. Ya, alhamdulillah ari nu like mah aya lah kana 10 orang. Bubar lah gua nu nonton like tibang klik like like aja nih embung gitu. Naon gitu aya masalah naon manehna teh gitu nonton video urang teh gitu. Aya masalah keluarga apa naon gitu. Masalah Ngomong ka keluarga urang, selesaikan heuh. Atuh Ulah ngomong sampai ka ka urang, terlek. ulah sampai teu nge-like teu komen boro-boro komen. Udah mah matak tibang we komen nulis naon ya atuh. Heeh. Oh, komen hungkul. Wih, lila ieu teh nyieun video teh. Nyawa sanggeuk gitu nyieun video teh. Teu nyaho bahwa nyieun video teh hese. Teu nyaho. Heeh, hese urang teh kudu berpikir. Komen komen we. Nyinyir nyinyir geus sia nyieun video kali-kali mah cus teu. Heeh, ajarannya gitu. Goblok. Ulah ngagampangkeun. Oh, gampangkeun. Oh, cai. Nyaho. Kameramen ge sanggup maksakeun. Dek tadi nama rek ngahibur lah gitu. Heeh. Ngahibur jelema. Tapi motivasi ya ti urang mah nya buat Kang Naga, teruslah berkarya, pokokna mah ulah nyampe ka nyerah. Heeh. Tetap semangat. Ayo semangat mah ya. Semangat mah 45 nya. Kadang 45, kadang 43. Ayo kalau masalah di mama 4 genep semangat teh. Oh, iya. Langeuk. Tapi tujuannya kuduna menghibur Kangnya. Kamu syuting gua udud-udud aja. Capek ulun nyuguhan kamu. Ripuhnya. Mih deui, mih deui. Pan capek ngomong teh. Artisnya entos keluarga sadayana nya? Keluarga, keluarga sa. Maksudnya anu aktor-aktorna itu entos boga istri gitu. Ah, yang berkeluarga ya nu can. Aya. Duda aya. Duda aya. Duda. Eta nu Teteh duda. Bisi anu penggemar bisi arek. Penggemar awewe meureun nya ha. Duda eta randa, randa mana bunga randa ngora. Hah? Aing aing kolot-kolot cenah cek mana teh naon cek patina geus kieu cenah. Oh, kental. Kental. Oh, bener. Pengalamanna jero meureun. Ngomong ah, amang saha tuh juga tanya tanya wae lah. Urang ge bingung, urang teh saha cek urang teh. Hayang papanggih cek urang teh jeung artis Ciseumpur nya dituduhkeun Mang Naga cenah sareng Kang Deni. Nah, Oh, anu anu can terkenal teh. Heeh, nu can terkenal, tapi sadaya sama teu warauheun. Ada orang mah. Urang sempat termotivasi lah nonton video Kang Naga. Ah, pokoknya mah urang hayang bergabung. Kamari diinterogasi ku Kang Acai, harus siap cenah telimana. Ah, urang tirinya hayang lah jadi gabung lah. Makanya urang tanya-tanya ke Kang Naga anu senior, anu geus aktingnya luar biasa lah, melebihi Mang Mali, Mang Bolot, lebih eta Mang Naga. Kameramen. Hah? Kameramen tanya tuh cing cing. Heeh, nya. Nanti kalau masalah. Loba masalah. Ka dia tuh ngopi dah. Ah, iya kan Kang Denny anu parantos ieu nya anu geus ngajakan urang milu asup grup oge. Majuan, Bang, majuan. Iya, iya, baheulana mah enak artis, Artis. Pemain, Main naon? Pemain kieu, Oh, gitu. Aktor ya. Aktor gitu. Kan geus beberapa tahun main mah, aya mah beberapa tahun ya. Gagal wae. Gagal wae. Pan ke Tapi kesuksesan berawal kesuksesan berawal dari kegagalan, Kegagalan. Tapi jangan sampai Gagal putus wae. asa. Ah. Ya, tetap semangat. Tetap semangat dong. Iya. Lamun kira-kira geus jadi artis sakabupaten kumaha? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Pertama alhamdulillah lah, bersyukur. Bersyukur. Jadi artis, ulah jadi artis lah. Minimal sudah ada gaji gitu di YouTube yang saya gajian. Mudah-mudahan Bisa memperbaiki kehidupan gitu. Keturunan. Bisa membantu, bisa memperbaiki keturunan, emang geus baik keturunan. Bisa membantu dulur, babaturan nu keur iyalah gitu. Nu keur kesusahan gitu. Enak pan urang lagi susah keneh urang gitu. Emang awalnya cita-cita jadi artis dari kecil? Tiba-tiba. Lamun jadi artis mah henteu sih, minimal buka penghasilan rada gede lah gitu. Bisa. Bukan cita-cita jadi artis, pas itu jadi dokter gitu. Betul sih. Sekolah lagi SD lupa. SD lu? SD kelas 3. Oh, gitu. Itu lucu. Itu lucu. Lumayan. Iya mah gabut artinya. Udah bingung atuh nyieun konten teh hese. Nya. Nyieun konten. Eta nu bingung eta, nu Iya. nonton mah aya bener kana ribuan mah. Tapi nah aku tuh 155. Heeh, teu dihargaan Eta urang teh. nu sawareh deui kamarana di Iya, bangsa teh hese. acan. Soranggekeun. Ampun, Urang tanpa kalian leduk. Lain apa-apa. Heeh. Dan kalian juga tanpa urang henteu nanaon atuh. Jadi nyen konten mah kumaha nya, nyen konten jadi urang teh imajinasi Butuh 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 naon? Butuh imajinasi, butuh Frustasi. Referensi, frustasi gitu kan. Frustasi. Oh, bener-bener Frustrasi. Otaknya bener-bener di Main lah gitu. Main lah gitu. Sedangkan kan lamun misalkan orang terus mikiran ku konten gitu kan keluarga butuh makan ya. Kerja gitu. Heeh. Oh, bingung oke sih. Ya, gitulah pokoknya nyen konten mah. Tidak segampang Membalikan telapak tangan. Ah, gitu. Hayang komo hayang bebeledagan mah. Hese. Ya mudah-mudahan lah lewat konten iya YouTube iya gitu, YouTube Abodor TV bisa sukses gitu. Amin, amin. Sukses. Can, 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 can. Can waktu. Mudah-mudahan berdoa karena doa itu bisa merubah sesuatu yang mustahil menjadi kenyataan. Ayeuna kata-kata bijak atuh Kang, nyieunkeun kata-kata bijak Kang, kayak anu misalkan anu sok rada rese-rese eta jelema kumaha kata-katana bere bere kumaha nya, bere supaya ulah ribut wae lah kumaha sih, bere naon sih ngaranna, arahan lah gitu. Arahan naon? Arahan di mana? Lain di arahan gitu, maksudnya dibere kumaha nya supaya manehna teh ulah ribut wae, bahwa manehna teh geus ngewa lah ribut wae teh kudu kumaha tah kata-katana. Kata ribut di mana? Di Sok rese riweuh misalkan. Tawuran, Mun tawuran kadang kieu ya, urang keur nganjang nya, mun keur nganjang set motor urang pan gandeng ya, dudut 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 dudut, sok ditegur nih, "Woi, mau nonton eta?" Alungan. Terus ditanya, hah? Alungan udut. Oh, alungan udut ya bener ya. Batang mah. Jadi mau rese. Heeh. Bener oke. Nuhun Mang, kan malah di awal mah. Oh, bener oke. Nuhun, Tah, Mang, ya. gitu. Masuk. Lamun misalkan keur nganjang ya, tah gitu cenah. Auran udut we, supaya ulah rese eta. Heeh. Gitu tah. Bener. Bener. Hiji, hiji, misalkan aya limaan alungan atau lima. Lima bungkus. Lima batang. Oh, lima batang. Heeh. Nah, jarempe. Gitu, Cai. Hah? Gitu. Nya. Ayo mana boleh gitu enggak? Hah? Oh, mau tuh. Ngajar tuh lain lain. Terus lamun misalkan buat kata-kata orang yang suka selingkuh Kang Denny, kumaha sih? Kadang kan jelema teh nya selingkuh, padahal pamajikan geus boga, urang naon pamajikan. Kadang kan pamajikan orang dipandang suami orang lain tuh selalu cantik, tapi orang tetap aja kurang. Satu kata Pamajikan di imah urang ka pelabuhan yang buaturan hobi ya. Heeh. Kata-katanya Kang, lamun misalkan jang sok selingkuh lah kumaha? Biar dia tuh sadar kalau selingkuh itu Indah. Indah. Selingkuh itu indah. Teu kanyahoan mah. Heeh. Tapi mun kanyahoan kan Ya, Kata-kata jang anu sok selingkuh. Ulah nurutan urang. Lain. Jangan main api atau gimana gitu ya. Pokoknya ulah main api kumaha. Supaya manehna teh termotivasi supaya ulah selingkuh lah kumaha sih carana. Naon nya? Nah, udah bingung dah orang bisa. Heeh. Kata-kata buat orang selingkuh mun bisa mah gereling lah gitu. Heeh. Soalnya lamun geus kanyahoan selingkuh, wah Gawatnya. Gawat. Kahiji bereskeun Rumah tangga rumah tangga hese. Yang sudah kita bangun ya. Heeh. Engkau menunggu bertahun-tahun ya. Heeh. Mereskeun perselingkuhan dina rumah tangga hese. Hese. Mereskeun perselingkuhan keur bogohan kene masih kene masih kene Gampang, masih kene gampang. gampang. Cuman lamun geus selingkuh dina rumah tangga, oh itu mah oke lah orang bisa dimaafkan ku pamajikan. Cuman ka dituna orang mau bebas. Pasti. Heeh. Geus coretan hitam ya, Coretan maksudnya. Hitam, blacklist. Blacklist. Jadi lu bisa mah lamun geus rumah tangga ya sebisa mungkin orang bisa nahan lah. Oh. Bisa ya, Bisa nahan kumaha kan? Bisa nahan, bisa nahan jadi godaan-godaan godaan. Nih si Akang ieu mah jiga anu Godaan yang terkutuk. pernah nempoeun gitu Lain Akang selingkuh. mana lain mana nama jadi naon sih karena teh can puas jika nanti mah nama Can puas kumaha? Kalah lagi. Kadang banyak oh, pamajikanna menurut orang geulisnya kadang, tapi manehna teh tetep we selingkuh, bahkan dibandingkeun awewena teh leuwih jore ti pamajikanna. Heuh nya. Jadi nu selingkuh teh sebenarnya aya banyak faktor-faktor sebenarnya. Iya sih nya. Mereka yang jalani Ah, ya. Kita nggak tahu. Urang teu nyaho heuh, kehidupan maksudnya perjalanan rumah tangga manehna urang teu nyaho gitu kan. Iya. Aya faktor di ekonomi, aya faktor di keluarga, aya faktor di keluarga kolotna, bermacam-macam sebenarnya mah. Jadi urang oge sebenarnya mah memberi pesan-pesan buat perselingkuhan itu Sulit, sedikit ya? Susah. Heeh. Soalnya yang mereka jalani itu kita nggak nyaho gitu, nggak tahu gitu. Nggak tahu apanya. Enggak, Nggak biasanya kan kalau misalkan orang-orang ngomong gini, Tahu apa? Karena godaan itu sayang Terus kalau Mang nggak Tatang nih lagi gitu. Godaan itu sayang kalau misalkan enggak dijalanin gitu. Karena godaan itu datangnya satu kali. Itu pemikiran pondok kali ya. Ya, Bisa begitulah. jadi ya. Awalnya sih saya coba-coba. Selingkuhan, sih selingkuhan. Terus kembali deh Kang, karena tadinya pembahasan konten, sekarang masih jalan Kang? Alhamdulillah masih. Cuman ayeuna-ayeuna mah nyieun konten emang rada pere wae. Pere wae. Soalnya Sibuk mungkin ya? Sibuk, sibuk, sibuk Gawe. Gawe. Jadi Sibuk. Boga aktivitas-aktivitas sorangan baru udah kena aya nu aya nu gitu aya. Makanya bermacam-macam lah. Jadi urang ge sebagai Ketua. Sebagai Ada ketua, ada ini disebut nggak? Ketua sih henteu, urang sebagai Bro. Kolot gitu jeung manehna duaan gitu. Urang tidak terlalu masih harus gitu henteu. Kalau emang main teu bisa henteu naon gitu. Oh, jadi tidak terlalu penting yang misalkan ada jadwal hari Minggu Malah kan- harus, hari Minggu harus bikin Soalnya kan konten main gitu. lagi boga boga aktivitas aktivitas dengan main anu penting-penting Ah, naon lebih gitu. penting ya. Heeh. Ya pada intinya mah ai konten masih kena jalan walaupun lalaunan gitu. Pelan tapi pasti. Nah, pelan tapi Mudah-mudahan pasti. ya. Mudah-mudahan lah. Mencara mobil mah mobil naon, mobil baheula teh nih, mobil laun. Heeh, laun. Mobil mah ngarbut gitu. Heeh. Ngiung ngiung, urang mah lutut lutut tapi maju gitu. Tapi sampai tujuan gitu. Aku nepi. Emang? Hah? Tutup Bang, tutup, tutup. Tutup bola aing sebab penting saya itu. Geus 17 menit. Hah? 17 menit. Aduh, lihat ya. Oke guys, terima kasih atas perbincangannya sama artis papan atas, artis lampu merah ya, lampu merah Cigombong. Semoga Mohon doa tetap berkarya pokoknya buat Bodor TV, dan jangan lupa kalian mampir, Subscribe, subscribe, ulah nonton like and doang. Comment lah, ulah nonton doang. Share, share, share. Share juga, jangan lupa like and comment. Kami di sini tanpa kalian bukan siapa-siapa. Nah. Begitupun kalian tanpa saya bukan siapa-siapa. Jangan lupa mampir di apa channelnya, nama channelnya? Channelnya Bodor TV. Bodor TV, jangan lupa ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.